Midang deui, medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan ku bidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun 3 Lura 101,5 FM Radio Dahlia. Dina jejer carios si Konceleng Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia Nyai Layung sangan Gardewa kamari tos tarung kalayan Nyai Layung katitih pangarti ku Gardewa anu salajengna Nyai Layung ngajak Gardewa ka padumukanana aya siasat anu sanes tangtosna oge nya kanggo nelasan si Konceleng. Eta panginten paniatan Nyai Layung. Urang lajengkeun kumaha salajengna serial si Konceleng dina jejer carios si Konceleng lawang saketeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia datang ke tempat Nyai Layung puguh be anggota rampok Blambangan ngarasa kaget sabab pamimpin maranehna nyata Nyai Layung bareng datang jeung Gardewa. Nyai Layung terus ngumpulkeun sakabeh anak buahna. Gardewa diuk satata jeung Nyai Layung. Telila Nyai Layung terus nyarita. Ka sakabeh anak buah kula aya hal penting anu ayeuna kudu dikanyahukeun ku Andika sakabeh. Ieu Kang Gardewa ngahaja di bawah ka dieu. Sabab memang payus upama dipui hormat ku urang sarerea. Naon sababna? Sabab kula katitih pangarti waktu nguji dirina. Anu kaduana tetela antara urang jeung Gardewa teh satujuan. Kang Gardewa keur neneangan musuh satru kabuyutanana anu bakal ditumpur ludeskeun jeung kulawargana nyata tayalian ti musuh urang oge nyaeta si Konceleng. Nyai Layung eureun heula nyaritana. Para anggota rampok Blambangan pating gerendeng ngobrol jeung pada baturna. Wah, bakal hebat ye, ieu mah hebat lah. Urang jadi boga balad lamun kieu mah. Nu tadina musuh ayeuna mah jadi balad euy. Jeung rada beda deui sikepna Nyai Layung pamimpin urang oge ka Gardewa mah euy. Moal kitu katarikatena ku Gardewa euy. Si ulah tarik teuing saya ngomong teh. Keun urang Bandungan we kumaha maksud Nyai Layung pamimpin urang. Cik. Nyai Layung kadenge nyarita deui. Anu keur tinggal ngobrol teh terus jarempe eueuh anu wanian ngomong. Ka sakabeh anggota Blambangan terus terang ieu Kang Gardewa mangrupa jajaka anu gagah tur pilih tanding. Kula boga kayakinan dirina bakal mampu numpurluskeun kulawarga si Konceleng musuh urang sarerea. Ku ayana kitu urang bakal ngabantu sapinuhna ka Kang Gardewa pikeun ngawujudkeun pamaksudanana. Malah kula langsung mutuskeun yen anu bakal mingpin Andika sakabeh diganti lain diri kula. Tapi ieu Kang Gardewa anu bakal jadi pamimpin urang sarerea. Hidup Kang Gardewa. Hidup. Hakor. Satojo. Mau bagat apa? Gardewa hidup, Gardewa. Kabehanana tinggal ro anggota rampok Blambangan bari ngangkat leungeun ka tuhuna ka luhur. Aya rasa reueus jeung mekar jero dada Gardewa waktu harita. Nyai Layung memang pinter dina meuli hatena Gardewa anu teu bisa nolak kana eta kaayaan. Nyai Layung kadenge nyarita deui. Pikeun negerakeun rasa kabungeh urang dina waktu ayeuna
Mangka urang wajib ngahormat ka pamimpin urang nyata Kang Gardewa. Ku ayana kitu urang ayakeun pesta. Siapkeun tuak anu saloba-lobana. Pesta anu diayakeun mangrupa panghormatan pikeun pamimpin urang anu anyar nyata Kang Gardewa. Puguh be, jadi ribut ngadengerek aya pesta mah. Sasatna kabeuki na pikeun rampok belambangan mah kana pesta suka-suka. Ti mimiti poe harita Gardewa dipercaya jeung diangkat ku Nyai Layung jadi pamimpin rampok belambangan. Gardewa teu bisa nolak kana eta kaayaan, malah aya rasa reueus jero dadana. Sabab sakabeh anggota rampok belambangan neundeun rasa hormat ka dirina. Wargi Dahlia caturkeun di lembur Mekarjati. Waktu anu geus ditangtukeun akhirna cunduk. Rugawa jeung Koncarawati rendengan pangantenan. Teu wudu anu datang teh loba pisan. Sasaatna prawira teh pupuh lembur. Sedengkeun si Konceleng sanajan jalma anu basajan tapi ngaranna geus padami kawano. Boh ku para jago, pupuh paguron atawa pupuh lembur. Meh nepikeun ka sore kakarak leureuh panganten teh. Leureuh tina kaayaan anu matak capek lantaran na di mata tamu anu mere pangbagea pangawilujengkeun anu keur pangantenan. Masing-masing kulawarga nyata kulawarga si Konceleng jeung kulawarga prawira pada aya dina kabagjaan jeung kabungahan. Wargi wanci peuting manjing Rugawa jeung Koncarawati aya di jero kamarna ngagoler duaan silih patrikeun rasa kaasih. Koncarawati ngarebahkeun sirahna dina luhureun dada Rugawa. Kadenge harita Rugawa anu nyarita lalaunan. Urang muji syukur kanu agung Nyimas. Ari margi urang tetela laksana geningan kauntung tipung katambang beas laksana kapiduriat. Hirup kumbuh babarengan dina sagaraning kabagjaan. Nyaan bagja jungjunan. Abdi oke sami Kang Rugawa. Mudah-mudahan be atuh ieu kabagjaan teh masing langgeng ulah dugikeun ka aya gangguan Kang. Aya cocobi anu tumiba ka urang duaan. Nimas, pait kulit pahang tulang, peheus haseumna mah apan saur ama Konceleng oge tos kalakonan ku sepuh-sepuh urang. Ayeuna urang mah kantun mulus rahayu ginunur karahayuan sapapaosna. Kitu apan kahoyong urang mah. Leres gitu Kang Rugawa. Nanging abdi sok rajin ras emut kana kasauran Ibu Arum. Mohon tadi oge apan rambisak jalanan kagagas. Saderek sakembaran Kang Rugawa. Da upami segriung mungpulung masami panginten sareng Kang Rugawa kaayaanana teh. Rugawa narik napas panjang bari ngusapan Bu Koncarawati terus nyarita deui lalaunan. Memang akang oge sok rajin aya perasaan kitu Nyimas. Akang ngabayangkeun upama seug Kang Rugawa aya di dieu tangtu bakal bisa ngarasakeun kabagjaan anu ayeuna karanapan ku urang duaan. Malah Kang Rugawa heula meureunan anu kulawargaan teh. Nanging ya mudah-mudahan me dina hiji waktos mah urang tiasa riung mungpulung deui Kang. Margi ari numutkeun ama Konceleng mah teu aya anu mustahil. Kanggo manten anu maha kawasa mah sahanu terang Kang Rugawa masih kene aya di kieuna. Ngan ari akang mah ku teuing-teuinganna teh jalma anu nyulikna. Naon guna jeung mangpaatna atuh make nyulik orok sagala rupa.
Kumatak upama engke urang dipercanten kudu maha kawasa geduh turunan, masing waspada nyimas ulah talobeh. Leres Kang. Tiris Kang Regawa. Sora Koncarawati jadi rada robah. Tiris oge nya. Duh. Ai salira tiris. Keun atuh. Ku akang dihaneutan nyimasnya. Tapi ulah eungap upami jedengke ku akang. Syukur pirupi bae Kang Regawa mah. Rajen teh dedebet pade ngadengke keningan Kang Regawa mah. Is, ulah bendu atuh jungjunan. Apan penting ieu teh milik urang duaan bager nyimas. Kang Regawa. Taya sora anu kadenge peuting beki simpe. Iwal ti sora papaes peuting anu disada maturan insan anu kumambah ka alam impian masing-masing. Peuting eta Rugawa memang keur ngambah sagaraning kabagjaan. Nya kitu deui Koncarawati. Sedengkeun Gardewa di tempat sejen nyata di tempatna Nyai Layung sarua deui keur ngumbar kasukana. Sabab dina peuting eta diayakeun deui pesta. Malah Gardewa terus diloloh nginum tuak. Tematak aneh lamun nepikeun ka mabok teh. Memang haja kitu parentah Nyai Layung ka anak buahna. Gardewa geus kurang panceg kasadaranana lantaran pangaruh tuak anu terus-terusan diinum. Sedengkeun Nyai Layung anu geus biasa kalatih ku kayaan seperti kitu, harita nyerengeh seuri bari terus merhatikeun ka Gardewa. Sanajan nya dina hal ilmu mah Gardewa teh susah neangan tandingna. Tapi sigana baik kakarak anyar turun gunung. Aca nyaho kana lika-liku kahirupan anu sabenerna. Ieu kaayaan bisa kaperhatikeun ku diri aing. Gardewa kudu bisa kapimilik ku diri aing. Sabab upama Gardewa bisa kabeungkeut kahirupanana dina harti jadi salaki aing, mangka sagala rupa cita-cita jeung kahayang aing bakal laksana. Malah geus henteu kudu sieun deui ngaranja, ngarampog ka tiap-tiap lemburan. Ngaran rampog Blambangan bakal dipikasieun ku sakabeh jago anu makalangan di alam kajawaraan. Kudu kalah kumaha oge Gardewa kudu jadi salaki aing. Nyai Layung terus nyamperkeun ka lebah Gardewa anu harita keur pada ngaheureuyan ku anggota rampog Blambangan. Jadina ari eta teh obongot atawa berenuk. Oh pokoknya masuk namaan deui tatua kana piraku mu kuring make kudu liur. Ada sirah hungkul anu ngabang teh euy ngubang. Gardewa mimiti ngaco dina ngomongna. Nyai Layung datang terus nyekelan dengan Gardewa sina nangtung bari ngomong lalaunan. Kang Gardewa, urang kapalih dinya Kang. Ngerah rada seger hawane. Ayo Kang. Gardewa ngareret ka Nyai Layung. Seuri bari terus ngaleng karena cangkengna Nyai Layung. Ari sugana Kang mah lainnya Layung. Kau mana ya orang neangan anu amis-amis ya teh. Akang mah mau ningalinya itu sok hayang nyusinya ya. Yang ada maksud akang deh bahwa pokoknya mah nikmat yang eta. Nyai Layung terus lempang di kaleng cangkengna ku Gardewa anu geus kurang panceg kasadaranna lantaran pangaruh inuman.
Anggota rampok Blambangan silih reret jeung pada baturna. Salah saurang di antarana anu sarua geus aya dina pangaruh tuak terus nyarita. Ya bener teh ya. Cek dewe koge ari guys kaberangan ku tuak mah jago oge mopo. Bener teh. Pokoknya bang urang geus ngarti lah. Amun layung ayeuna ngajakan ka tempat anu sepi pasina oge ngarek ihuy. Bener teh. Maksudnya supaya jong tenang eta teh kitu bener teh. Geus kan bae jong bibiluan kana urusan batur euy. Pokona mah ari cekuring mah eta pamingpin urang Nyai Rayung ngarasa nikmateun be. Ari mana kunaon eta? Gitu teh riksir lain diri guys. Pokoknya ari dewek pangapayangkeun bener tuh. Nya sudah Nyai Rayung teh kulitna oge koneng, bibirna beureum jawer ayam, panonna coklat kopi susu. Pokoknya mah jeung susu sapi oge halus kene kulit Nyai Rayung. Bener teh aya sok yang jadi gardewa dewek bagayana. Mane maliar ai cenah teu sirik tapi hayang aduh eta guntang gantung di hareup we banon dewek naon eta aduh gulayunan eta no arek ngagantung maneh kitu eta naon eta. Kirain wae mabok teh kamalinan. Dan nunggu balayunan di harapan panon mah lain jelema norek ngagantung maneh dulu. Tante Cilo naon Cilo ngagantung dina bulu panon sia. Dumadak mandi teh tong pas bulan purnama wae sia teh siluman lain di dinya teh. Cilo golot ngagantung dina mata. Loba jeung rupa-rupa harita nu ngalumbar kasuka bari jeung ngaco dina ngomongna para anggota rampog Blambangan dina pesta waktu harita. Sedengkeun Gardewa memang dibawa ke tempat anu suni, malah kawilang rada anggang ti tempat cicingna Nyai Layung. Kituna teh memang haja sangkan tenang jeung laluasa. Nyai Layung memang geus kabandang hatena ku jajaka ngaran Gardewa anu gagah tur hade rupa sarta luhur elmuna. Sinar bulan ukur mengeremeng diuk rapet dina luhur jukut garing. Nyai Layung kawilang pangalaman segana teh dina nundukeun hate lalaki anu geus kurang panceg ingetanana saperti kaayaan Gardewa dina waktu harita. Nyai Layung nangkep pageuh awak Gardewa bari terus ngomong halon bari ramo leungeuna ngusapan kana dada Gardewa. Kang Gardewa penting ieu sakieu endahna Kang Gardewa ieu tempat urang jadikeun saksi mangsa urang jajab kasuka Kang. Gardewa mimiti teu daek cicing beungeutna motah neangan beungeut Nyai Layung. Anut karasana ya kana beteung akang aya nu anut. Naon ya teh Nyai akang jadi hayang sare yo. Aduh di mananya? Aduh ya teh naon anu ngajendol Nyai jugan teh cendol tapi yo mah lain yo mah gori-gori nyoy. Da sigana mah tenang Kang Gardewa, urang cacapkeun geterasa kasuka dina waktu ayeuna Kang. Abdi ngarasa bagja upama urang ayeuna jajab rasa kasuka Kang. Iya abdi Kang. Gardewa jeung Nyai Layung geus poho di kaera.
Gardewa oge mangrupa pengalaman anu munggaran bisa ngalakukan tindakan seperti itu. Ngan jelas Nyai Layung katingalina leuwih pengalaman. Peuting harita Nyai Layung anu nungtun Gardewa ngambah ke alam endah. Nyai Layung beki motah galura nafsuna. Tapi dina kaayaan keur kitu ngadadak Nyai Layung ngagurubug, malah terus awakna ngalayang lir upama anu dibantingkeun ku kekuatan anu kacidarosana. Koleang gebu Nyai Layung ngagedebut kana tanu maksakeun maneh ngonel hudang menerkeun buuk jeung bajuna anu geus teu parugu. Aya jirim awewe anu nangtung teu jauh ti tempatna Gardewa ngagoler dina luhur jukut. Teu lila eta jirim anu anyar datang teh nyarita. Jelas sora awewe anu geus aya umuran. Gardewa, ulah kajongjonan, ulah kapepene hate kumu teu parugu. Hudang, hayo hudang Gardewa. Ngadenge eta sora Gardewa kaget. Sabab diantara lieur ku pangaruh inuman tuak jeung inget kana eta sora, Gardewa terus hudang runcang rinceng netep seukeut kata jirim. Tetela umayi geuningan eta jirim awewe anu anyar datang teh. Jadi lamun teu salah mah ieu teh emak ieu teh umayi tetep seukeut ka Nyai Layung anu harita geus pancuh nangtung. Nyai Layung jadi asa kaganggu kasenangan hatena. Maju salengkah kareup terus nyarita. Kumaha ni Andika ngaganggu kana kasenangan batur? Saha Andika? Wani kurang ajar ka diri kula setan teh. Saha? Umayi seri sinis bari terus nyarita. Kuring Umayi indungna Gardewa Nyai Layung. Sanajan nya anak kula moal nepikeun ka gede beteung lantaran lalaki. Tapi sacara henteu langsung anjeun geus ngaganggu. Kana maksud anak kula Gardewa dina ngalaksanakeun pamaksudanana. Nyai Layung kaget ngadenge pangakuan ti Umayi seperti kitu teh. Tapi manehna geus kagok borontok ka palang caramba. Lain ngan ukur era tapi oge ngarasa hanjelu anu lain di kieuna lantaran diganggu kasenanganana anu meh tepi kana puncak. Kula teu rek nanyakeun ti mana datang jeung naon tujuan. Anu jelas setiap anu ngaganggu ka Nyai Layung nganung harti geus bosen hirup. Kula teu bisa tarima ku tindakan Andika anu geus ngaganggu kasenangan kula. Umayi seuri deui bari terus nyarita. Nya anjeun geus kurang ka era Nyai Layung. Kalah karek nindak ka kula. Leuwih hade sujud minta ampun di hadapan kula Nyai Layung. Setan teh ulah kumawani jeung ulah kamana karep nyarita Nyai Layung teu tarima dihina basa jeung diganggu ku Andika. Hiap! Nyai Layung terus maju narajang teu ngagunakeun pedangna da puguh teu mawa pakarang sabab keur ngumbar kasuka jeung Gardewa. Gardewa geus bisa nangtung panonna ririakan karep hayang ngahalangan anu keur tarung tapi sirahna masih kene lieur. Panarajang Nyai Layung sanajan teu ngagunakeun pedang tapi tangtu be teu bisa dianggap enteng. Tapi pikeun Umayi anu geus ngawaris sapinuh ilmu Nini Samurti panarajang Nyai Layung eueuh hartina. Nyai Layung terus ngarangseg. Tapi Umayi salasena kerana nyingkahan jeung ngabendung panarajang lawan. Setiap leungeun bantrok ngadu tanaga lapisan. Sababaraha kali Nyai Layung ngadaligdeg mundur ka tukang. Akhirna dina hiji kasempatan anu hade. Waktos nawargi parantos teu nyekapan deui wae. Atuh ieu seriasi konseleng teh kedah diecangkeun deui wae. Alah kumaha salajengna ya tarung Umayi sareng Nyai Layung insyaallah enjing lah urang guarnya. Atuh dinten ieu masih kuring anu mancan tugas Bunda dan Meri kedah undur pamit hatur nuhun kana sadeparatosanana hapunten samodaya kalepatan wilujeng kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio Panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya Dahlia prung gogo goyang. Wargi Dahlia cag heula urang ecageun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu dina carios si Komceleng.
kalap ulah dugi kakantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng Kantun Permios.